Anjir, Mang Jack ayeuna mah jualan cau ya, Mang Jack. Iya bos, daripada ngajedog. Lumayan we, belian atuh ye, sing karunya belian. Mang Jack, nu kieu sabaraha sakilona? Ya sakilo mah atuh 10 on. Sakola teu. Ih, Mang Jack mah maksudna ieu cau sabaraha sakilo. Oh, ke uang kilo heula heuh, da teu apal sabarana. Lah. Tah, ieu sakilo. Jadi sakilona teh hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, delapan. Boa gelo ieu mah. Salapan. Kalau dihitung cauna ieu. 10, 11, 12, 13, 14, aya 15, bos, sakilona. Ah, goblok nu dagang cau teh Mang Jack mah. Ah, well. Eh, didinya anu goblok mah geus puguh sakilo teh 15 hiki.